mudah-mudahan sing dipasihan ka istiqomahan amin. Anu gede hutang mudah-mudahan hutang nalunas amin. Nupang harusan jawab aminah panggedean hutang naik. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarona bil ittihadi wa ihtisami bihablillahil matin. Ashhadu an la ilaha illallah iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala habibi rabbil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitihi ajmain. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad azza min qailin bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minas syahidina wasyakirin biqalbin salim walhamdulillahi rabbil hadratal mukarramin ma ashabal fudula para kiai para asatid tokoh masyarakat tokoh agama pini sepuh rauh kasepuhan anu teu disebut namina kusim kuring satu persatu khawatir menyita waktu tapi insyaallah pengurangan takdim jeung takrim sim kuring ka para mantena. Mudah-mudahan para sepuh urang sing dijantankeun sepuh anu istiqomah amin. Segenap jajaran aparatur pemerintahan sipil militer manawi aya di Bapak Kades, Sekdes, RT RW, BPD nyiwah instansi terkait. Mudah-mudahan para pemimpin urang dijantankeun pemimpin yang bisa menciptakan adil dalam kemakmuran, makmur dalam keadilan amin. Segenap panitia penyelenggara dan para donatur yang telah berjibaku banting tulang peras keringat korbankan hartanya demi sukses dan terselenggaranya acara ini. Mudah-mudahan Allah berikan balasan yang berlipat ganda amin. Jemaah pengajian, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, remaja putra, remaja putri, karyawan, karyawati, santriawan, santriati yang sama hadir yang sangat saya cintai. Terutami muroti bil acara nu parantos masian dispensasi sakadar kalaluangan waktu kasimpuri pikeun ala kadar cumarios nerangkeun untayan butiran kata-kata mutiara rangkaian kalimah hikmah anu mungkin ayat tadi temalina sareng hubunganana sareng peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi terlebih dulu sok inggis ku bisi rempan kusugan bilih bisi nanging pasti ayat carek basa tamplok bacot ucapan simkuring nu teu ngeunah kana manah nyinggung kana nu nangtung ngabetrik kanu kercali ngabentar kanu di luar ngagebuk kanu keur nangkub nyepak kanu keur ngadangkak hapunten sadu acana pangluhung kalbu kajembaran manah puja nu biasa urang dugikeun ka Gusti Allah nu Maha Kawasa azza wa jalla puji nu sasari ka Gusti nu Maha Suci Rabbul Izzati rasa tasakur ka Allah nu Maha Ghafur wireh niti wanci nu mustari nincak waktu nulugina takdir tetiasa disingkir kadar tetiasa disinglar jauh dijugjug anggang diteang ngalet ngenggeuy ngabandaleuh nyatang-nyatang pindang ngalengkahkeun dua sampean ngayunkeun dua panangan sejak ngahadiran rojaban mudah-mudahan hadirna urang sadaya di tempat dijantenkeun tabungan amal soleh nu insyaallah kapeting hasil ka ala buah nalika urang mulih ka asal mulang ka jati dipundut kuno rahayu modar ngarana
Salawat beriring salam semoga tetap terlimpah dan tercurah keharibaan baginda alam insan kamil manusia super power best of the best, the one of the ranking in the world. Ngerti ibu ngerti? Oh Allah dengar nih. Ngerti los, yang pentingnya keren. Ka keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiin rauh ka urang selaku umatna. Mugi tiasa istiqomah dina nyuk curut mapak laku lampah agamana nepi ka ajal ngajemput urang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini saya bangga dan bahagia mengenang kenangan 20 tahun ke belakang. Sebab simkuring kantos kapungkur di dia ngiring sholat Jumat 2 kali. Sebab simkuring kantos masantren di Al-Magfurlah Mama Kiai Haji Komarudin ngan masantren ngan 11 poe kanjaka. Kantos kali ngiring sholat kapungkur di dia masih leuweung keneh kapungkur. Tapi alhamdulillah kembali bisa bersilaturahim. Kemungkinan besar ayah mungkin sebagian pernah kenal ka simkuring. Simkuring memeh ngalanjutkeun acara rek ta'aruf heula. Simkuring teh nami Ahmad Juwaini. Tapi sok disebut Ustad Ade. Linggih di mana? Linggihna di kampung sawah di Pasar Menes. Bilih bisi aya urang kadumeong nuju kabetingan kahujanan kabeneran teu aya kendaraan mampir ka rompok simkuring. Rompokna di mana Ustad? Di terminal Pasar Menes kira 100 meter. Bayangan rompok nu nganggo keramik Itali. Di gigirna aya garasi dieusian ku mobil carry jeung motor Suzuki belian tahun 2000 hiji. Ulah salah. Eta Imah Haji Hasmi tetangga abdi. Tacan imah aing nama tacan. Imah aing mah di ditu di diskotik. Di sisi kota saeutik deukeut sawah imahna. Eta mah Imah Haji Hasmi tadi mah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam ini kita memperlihatkan nembongkeun kecintaan takdim jeung takrim urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti kecintaan urang ka Rasul. Urang babarengan urunan ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kebersamaan kita di malam ini kelak yang akan menjadikan kita di surganya Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabani kana ma'i fil jannah. Barang siapa mencintaiku, insya Allah dia akan bersamaku di surganya kelak. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mungkin sababaraha tahun hampir 3 tahun urang kaganggu ku acara-acara urang. Ku Covid. Pertama aya Covid, kedua aya varian Delta, puari aya indungna datang Omikron. Kan Umi mah indung di mana lagi? Tengah Omikron, tengah Omikron lah. Ieu hanjakal yang jadi pertanyaan pikeun simkuring ieu si Omikron datangna rek umat Islam hari-hari besar umat Islam lain. Tahun baru aman, Imlek terkendali. Tapi rek rajaban rek yang hadapan puasa si Omikron nongol di bar. Itu yang jadi persoalan pertanyaan pikeun simkuring bodoh. Si Omikron jurita iblis rupana. Akur los. Tapi yang terpenting dari acara apapun namanya, rek Isra Mi'raj, rek Maulid nuzulul Quran, si nama ngaji. Mantap simkuring mah eta kakuari hanja kalau lamun ka jelema anu ngomongkeun ngabidahkeun muludan ngabidahkeun rajaban. Ngomong Allah di zaman Rasul, kesetiap Allah di zaman Rasul ke hade. Kasih kuring maka rasa ngaganggu proyek kiai teh eta. Muludan dibidah-bidahkeun, tahlilan dieukeun atuh Allah ta proyek aing ke. Dasar kamari kaganggu ku corona proyekna. Paleusina mengaji. Bahkan ngomong ke ngaji hapunten
Jangankan berbicara akhirat, ngomongkeun dunia baik, ngaji mah menang opat keuntungan Bapak. Ican ngomongkeun akhirat. Hiji jelema ngaji mah menang keuntungan doa. Di acara dimulai nepi ka akhir acara mungkin diisi ku doa. Sedangkan ketika seorang muslim berdoa, bergetar aras Allah Subhanahu wa taala. Kayak tadi dikir tahlil benernya ngadoa. Tangke terakhir doaan. Malah tadi di hadiahan kasepuhan urang nu sadaya nu parantos dipayu ninggalkeun urang. Sanajan aya sebagian umat Islam nu teu percaya lu. Jimkuring pernah beres nyolatan pan urang masuk ngadoa, maca ayat buat Ustaz. Nah kita nyampe Fatihah ka mait. Cek simkuring atuh nyampe. Ngan bukti apa balik deui, pan bener kan gitu. Sasewatu ge lamun teu nyampe mah pan balik deui pasti. Pan buktina teu balik deui, berarti nyampe. Bahkan doa eta palawani sadaya di masa ayeuna teu sakedik jelema nu hirup ku doa. Ulah jauh-jauh simkuring di Menes sapoe teh paling Makassar Madinah tiap poe. Ka pasar kaimah maksudnya. Eta kadang-kadang sok aya datang cenah ustad wayahna. Minta cai cenah ustad anak rek ujian sok mau cai. Wah, inungkeun. Aya deui nu kadang-kadang reuneuh ge cenah ustad cek aing reuneuhna kusaha tuku reknan bebeja ka aing. Sia nu reuneuhan bebeja ka aing. Ieu cenah ustad supaya lancar kelahiranna. Wah, inungkeun. Balik sok mere duit. Aya nu 50.000, aya nu 100.000. Eta simkuring mikir cek aing tara ciduh aing 100.000 komo lamun direuhakan ku aing cai. Heut ge. Ustad mah jeung kiai reuhakna ciduhna 100.000 komo reuhakna. Kan gitu. Make ulah ndung-ndung da urang tadi mah menjadi ustad. Ieu mah ngomong aing mah teu hayang jadi ustad mah, jadi ustad mah dia miskin. Ustad di masa ayeuna mah masyaallah kahirupanna mapan, pamajikanna geulis ustad kuari mah. Pamajikan gula lamun heureuk kakak duang di 70 Pak. Aya nu ngomong cenah pan ustad di kami mah pamajikanna goreng nasi bisa eta mah bukan pamajikan goreng. Rek kumaha pan ustad mah tah dipajang segala foto aing. Wani dipajang ieu, anu sengaja panu buah-buah ditena di kanang foto ieu. Benar. Teu saleutik aing ceramah dipajang foto aing ka dina deui pot aya dina cai teh apa nanti ngisi ustad banget di isinya. Entah ulama kadang-kadang mata sampai penta foto, kadang-kadang mata hayang merah ngejak gitulah akhirna mah. Ditonton kadang-kadang ustad ditonton di tukang fotoprak aing kira dagang fotoprak. Hiji menang keuntungan doa. Sebab lamun acara lain pengajian jarang nu dimimitian ku doa. Sugan acara organ tunggir. Sebelum acara dimulai, mari kita sama-sama berdoa. Wabil khusus ke tukang koprok jeung tukang bakso Al-Fatihah tiluk aya. Tukang koprok baik, tukang bakso baik, boro-boro maca Fatihah. Urang kadang-kadang salah nyaho eueuh doa diayakeun. Kawinan nu dianggap organ tungkir, atuh eueuh doana sakali. Lagu pertama kegagalan cinta, gebet mu kawin gagal kumaha. Lagu kedua bercerai muda, karek teh kawin didoakeun cerai. Lagu katilu parah, mandul, aya boga anak kawin ge. Mantap keuntungan pertama ngaji mah meunang keuntungan doa. Hiji anu kedua keuntungan menghadiri pengajian irit. Ustad wangi-wangi ngomong ustad mah daharna jeung supir saeutik duaan. Coba lamun organ tunggir 5 artis kudunya tuh kabeh panen beke coba. 2 tuh irit. Anu katilu pengajian mah tidak pernah timbul keributan. Diberitakan di media massa cetak dan elektronik. Ketika diadakan hiburan apapun itu namanya tidak sedikit yang berakhir dengan kericuhan bahkan kasus pembunuhan.
Rek kumaha teu haliwuna, rek kumaha teu ributna, makin penting hiburan makin panas, goyangan makin erotis, laguna makin panas, didorong ku minuman keras, mudah-mudahan naik ke luhur panggung, haliwu joget di luhur panggung masih ingin bujur artis. Pantes saeutik. Didorong ku minuman keras, ku obat-obatan terlarang, ngaraek geus eueuh ka isin, masih ingin bujur artis halaliwu. Tapi belum pernah apun tertahadusan biniha. Singkuring di dua dosa menes dan Purworejo ngawuruk pengajian 15 tempat Pak. Can pernah sekali-kali acan jamaah singkuring haliwu masih dikendul aing can pernah. Sugan cenah jubur ustad dipasingkeun can pernah yang ngadengen. Ari paribasa cenah jubur ustad belang heh nyanyahoan kakak. Jubur artis mah haliwu, jubur kiai mah tilok anu hayangeun. Mantap ge teu pernah haliwu. Atuh rek kumaha teh haliwu napa ngapunten artis goreng make baju sakieu. Atuh di deuleu jak aing haram, teu di deuleu barang bagus, aing teh pada di dieu doang. Aing ieu geus naik angkot ka Labuan. Di hareupeun aya orok SMA make androk pendek, aing di deuleu haram teu di deuleu aing jeung ustad. Maka di barang bagus sok isi tutupan mata deh dia. Kadang-kadang berem cangkel benta berem aing berem benta ngono gitu. Sarua meureun urang kadu meong sarua. Terus kan. Atuh ho tak sanana naon. Biasana urang ieu ngajina sabaraha jam malam Rebo biasana ngajina sabaraha jam? 5 jam. Bener 5 jam. Berarti urang kadu meong tukang ngabohong. Di mana yang ngaji 5 jam barang? Apal singkuring anu sok ngaji jeung henteu. Ibu-ibu nu tilok ngaji make tiung lagi miring. Ulah dihadekon ka nyahoan tilok make tiung teh. Tuh dihadekon teh tilok make tiung berarti kecilian. Bapak-bapak nu tilok ngaji mah make peci ge mariring sarua. Oh dihadekon dihadang tilok ngaji berarti. Panapal singkur makana gerak-gerak bisa ngaji mah ibu saking gaul aja ibu-ibu juga apal kan tang ngaji mana jangan usap kadang-kadang jadi alasan kata hayang ngaji lain butuh hayang ustaz cenah ngaji ibu masuk tarunduh nang ngaji cek aing lamun siang ngaji ratuduh mawa kopi ngaji bari ngopi kuali carekan daripada teu ngaji teu ngopi mah bari ngaji ngopi. Ustaz ari tunduh matilok cenah kan eta jangan minum kopi ngaji mah tunduh bae ulah diinum kopina cicikeun ka mata. Ustaz dicicikeun kana mata yang ngaji mah tunduh bae mata si anak kateroskeun. Kira ku mah tunduh bae. Tuh ngaji. Kadang-kadang alasan Ustaz sanes teu ngaji ibu masuk Pararegel. Lamun Pararegel ngajina mawa tukang urut. Daripada ngaji kakak disadiakeun baju di samping ku ibu-ibu. Tuh Bu, korban kerjakan korban mah. Nyata Bu ngomong can pernah ku ibu-ibu disadiakeun samping jeung sorban. Ya sorangan. Atuh rek meunang ngomongan nya sorangan. Atuh ibu teu meunang ganjaran berjamaah. Ieu mah dasar balik di sawah jam 12 kurang saparapa. Dasar mah Jumat na jam 12 begitu mandi buru-buru asup ke kamar kue klisik dicangklek rek ka masjid begitu datang ke masjid rek dipake samping horengan anggrok pamajikan. Tos beres bade mulih bae. Pan ngaran hudang sare cek sahibul hajat. Enggal bae hatur nuhun ustad bade mulih mah. Cek guru simpuring hade-hade kumaha moal endahi bensin aing ka mana. Lumpang bae pangisi pira kiai nang bulan bayaran. Naik ojek ka tukang ojek, hai berangkat, ulah sempet-sempet. Nanti Ustaz, diisi aing ngagrokkeun ya. Barang geus jauh ngagrokkeun bae. Datang ka imah mbak rada marah ka pamajikan. Cicing, HP ulah di parumah. Kunaon? Bisi aya nu nelpon. Ya can menang uang bensin tak kiai. Bisi aya nu nelpon ulah ka di parumah. Barang 3 kali karak nelpon, sahibul hajat teh hapunten, cenah
Ustaz kami kasarean ulah hapunten bisik abdak sare deui dia di sana. Jadi nu katilu kauntunganana ngaji mah insyaallah tidak timbul keributan. Anu kaopat ieu yang paling penting. Pengajian mah akan banyak hikmah, akan banyak pelajaran dan pengetahuan yang bisa menambah kesempurnaan ibadah orang ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ibadah tanpa dibarengi dengan ilmu mardudatun la tuqbalu. Ibadah jelema teu cukup ku daekna, tapi ibadah di samping daek kudu ku ilmuna. Maka saha jelema nu ibadah teu dibarengan ku ilmu, jangan harap ibadahnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, ilmu dan amal dua permata yang tidak bisa dipisahkan. Beramal tanpa ilmu mardudatun la tuqbalu, berilmu tanpa amal mu'adzabun qabla ubadil wasan. Dua-duanya harus seiring sejalan. Oleh karena itu, salah satu tujuan peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah meningkatkan pengetahuan kita untuk kesempurnaan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab ada satu cerita tahun 80-an, kalau kita lewat ke Sumatera, ke daerah Lampung, setiap orang Paneglang khususnya lamun ke Lampung pasti dianggap ustad. Alhamdulillah, sim goreng tos beberapa kali ke Lampung, bahkan insya Allah Robo Payung sim goreng isi acara di Lampung, tepatnya di Kedondong, Lampung Selatan. Insya Allah doanya. Kapungkur pada tahun 80-an di satu tempat di Lampung ada masjid didirikan ngantacan aya nu mimpin di jamaah, sehingga orang kaya di eta tempat mengadakan sayembara saha nu bisa mimpin ieu masjid maka kuaing rek dikawinkeun jeung anak aing. Pan kadita orang kaya bari cantik eta aya urang di urang bulak-balik mau kita bae kahreupeun imah cek piminan mitohan ka ieu calon imam masjid. Akhirna singkat cerita dikawinkan karena dianggap paling ngerti. Tes pertama nyolatkeun mayit. Begitu nyolayan nu ninggal dihareupeun ka si pemuda, mangga ustad manehanana enggak mangga ustad kahareup manehanana. Begitu ngahareupan mayit maehna mikir kumaha ieu salat mayit dah cek jamaah diburi tuh dia kiai di Banten gak jadi memeh di sholatan eta mah kudu dipikiran heula. Gorengan si imam mikiran kumaha tata cara sholat mayit. Jaing can pernah kumaha cek manehana sholat mayit ieu sarua beuring sholat biasa ambil ancang-ancang Allahu Akbar make Fatihah make sujud make ruku diburi haliu jamaah karak mandi aing sholat mayit make sujud make ruku cicing dia kiai di Banten nih. Lain dan aja kiai di Banten ini dia mah sholat ngomong batal dia sholat ngomong. Cek begitu untung aing teh ilu ngomong geblek pan kabeh mulai. Begitu beres assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah ditanya ku mitoha ujang parang saabah mah nu namina nyolatkeun mayit mah tarang nganggo sujud tarang nganggo ruku abah ieu mah paehna jawara bah. Jadi loba dosana bah. Supaya dihampura dosana maka nyolatna kudu make sujud kudu make ruku. Cek mitoha teh alhamdulillah nambahan ilmu urang. Horengan nyolatkeun jawara mah kudu make sujud kudu make ruku. Ini mulai menyesatkan. Ketika kita mengangkat pemimpin bodoh maka dolun mudilun fatwanya akan sesat dan menyesatkan. Tahun 2000 hiji kajadian sholat mayit make sujud make ruku geblek horengan aya keneh lain di Lampung bae. Kamari teh apa kenapa di media sosial kan ya? Karamai aya jelema nyolatkeun mayit make sujud make ruku pan beuleuh kita horengan aya keneh 2002 hiji ge. Tes kedua, karena dianggap mati kembali sholat Jumat dia dikedepankan untuk membacakan khutbah. Begitu nyekel khutbah diuk di pamimbaran cerik ngagukuk menyesal diri kenapa aku waktu di Banten teu belajar ngaji, teu belajar baca khutbah, teu belajar
belajar maca Quran ceurik kaduhung cek jamaah eta beunhot pang nyaritakeun neraka teh ka ceurik sia. Padahal sia ka ceurik teu bisa maca. Karena izin malu lumpat ka keluar. Neuleuh khotib ngalumpat jamaah ieu bubar. Karena masjidna kolong kapungkur ieu nu jumatna nu lumpat ka ratusan jelema gubrak masjid rubuh. Kumaha datang di luar bener-bener kiai di Banten mah waduh sedurung minara horengan nyaho cenah masih direk rubuh lumpat nama horengan ka beneran ka sia eta jadi isukna teu balik-balik deui. Nah itulah jadi yang terpenting dari acara ini bagaimana kita menerapkan mengambil intisari suri tauladan kata-kata hikmah pengetahuan yang insya Allah bermanfaat dengan judul peningkatan kualitas peribadatan melalui pendalaman agama Islam dalam Isra Mi'raj serta menciptakan generasi muda yang berakhlakul karimah di Kadumeo, Masjid Jami Nurul Hidayah, Kampung Kadumeo, Desa Banjarnegara, Tek Pulau Sari, Paneglang, Panitia Isra Mi'raj. Oh, ieu judulna panjang amat bari loba ya. Hiji, menciptakan kualitas peribadatan melalui pendalaman agama. Kita lihat peristiwa Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimulai dari masjid ke masjid. Dari Masjidil Haram di Mekah Mukarramah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Intina pesan pertama kita harus memakmurkan masjid. Carana ngamakmurkeun masjid kumaha? Pertama cek ulama namun cara kamu makmurkan masjid yang pertama bangun fisik masjidnya. Alhamdulillah bangunan masjidnya parantos bagus, parantos hade hiji berarti urang Kadumeong sudah pada tahap pertama memakmurkan masjid dengan cara membangun fisik masjid. Anu kedua, cara memakmurkan masjid dengan sholat berjamaah. Kumaha di dia berjamaah? Berjamaah doa orang kesarua jeung jamaah Jumat. Hah? Entok. Cara nu kadua memakmurkan masjid dengan menjadikan masjid sebagai sarana sholat berjamaah. Nu katiluna cara memakmurkan masjid jadikan masjid sebagai tempat taklim. Lamun pernah ke Arab di Masjidil Haram setelah beres sholat berjamaah maka diadakan taklim. Jumlah itu golongan Indonesia, jumlah di Bangladesh tuh. Jadi itu sebab naon? Sebab berjamaah lamun teu barengan ku ilmu moal bisa. Ada satu cerita di Medan. Aya masjid di diruna kuburan. Kabeneran hujan gede waktu maghrib, aki-aki adan. Beres adan di tangguan mau berjamaah ke aya bae. Cek aki-aki kumana yang berjamaah tangguan 15 menit waktu maghrib sudah semakin habis. Akhirnya eta aki-aki asup ke pangimaman. Begitu asup di pangimaman Allahu Akbar, dia baca iftitah. Aya pemuda asup karena teu ngaji nangan sapotong cek pikiran anak ketika berjamaah barisan yang paling utama sebelah kanan imam. Ngarti kadinya mah begitu cek manehana imam sorangan aing sebelah kanan, cicingna lain di kanan imam, di pojok itu, di pangjuruan karena cek mana eta pang kanana. Begitu cek imam waladhdallin pancek situ amin. Cek imam sahanu amin jaing salat sorangan baik. Mulai. Begitu beres maca surat ruku Allahu Akbar ini tok eta. Pan Allah bekat gini juru ieu. Sahanu amin budak eueuh. Pan tembok di ujung. Badeng-badeng nu di kuburan ieu jamaah. Lupa ka eta jauh aya amin jelemana ngeuleuh imam lumpat eta ge pemuda nu geuning atuh lumpat. Itulah fungsi yang ketiga, masjid jadikan sebagai sarana taklim. Maka alhamdulillah Kadumeong tadi parantos berjalan
setiap malam Rebo setengah bulan sekali dipimpin ku para kasepuhan setempat. Mantap kasepuhan atau guru tentang sholat. Ai simkuring ngomongkeun sholat, ngomongkeun rukun sholat. Lamun simkuring ngomongkeun rukun sholat, ngomongkeun batal sholat, ngomongkeun makruh sholat, atuh tadi dia gawean teh. Simkuring mah secara global mata. Maka cara peningkatan kualitas peribadatan maka gaya sanes jalan ngaji palebagi sadaya. Maka meriahkan lamun ngaji di sok doang kieu teu lobana. Hah? Henteu. Oh, berarti cuma pemain cadangan ieu lobana mah. Ayo pengajian mah teu di mana pemain inti bae. Aki-aki benu kalolot teh pemain inti. Ieu mah lolobana pemain cadangan ieu mah. Tapi alhamdulillah cadangan geloba ieu sakieu mah. Anu kedua, serta menciptakan generasi muda yang berakhlakul karimah. Untuk menciptakan pemuda yang berakhlakul karimah, urang tingali Allah masih yang terang ka urang bagaimana menceritakan tentang Nabi Allah Yahya alaihissalam. Pertama, ya Yahya khudil kitaba biquwah. Cara pertama untuk mencetak generasi yang berakhlakul karimah, maka tidak harus diajarkan Al-Quran. Tolong ya anak-anak kurang ajaran Al-Quran ya. Lamun ka Sedayu, ka Kudus di Jawa Tengah banyak anak kecil umur 9 tahun 10 tahun hafid Al-Quran 30 juz Pak. Simkuring takdim, takjub masya Allah 10 tahun katalar 30 juz. Aneh waktu di Jawa ningali jelema 10 tahun katalar Quran 30 juz. Takjub aneh. Ari balik ka Banten ternyata di urang loba nu leuwih aneh. Lamun dibawa 10 tahun katalar hafid 30 juz Al-Quran aneh. Ternyata di Kabupaten Paneglang loba nu leuwih aneh. Nu kumaha nu aneh 60 tahun teu wauh jeung Quran. Aya di dieu 60 tahun teu wauh jeung Quran aya. Aya. Nu mana jelemana nu mana? Cekek babarengan kunaon. Gila aing mah 60 tahun teu wauh jeung Quran. Eta kadang-kadang daek maca Quran ge lamun tahlil doang maca Yasin babarengan bari ngareyeung ngan nu dibacana. Eta ge kadang-kadang dipilihan lamun nu paehna orang kaya weuy rame na nu tahlil. Dia sembako bualilu. Nu paehna mangsa itu Kang Ngoyos dia pari aqua sia mah. Aduh kadang-kadang tahlil dipilihan aing harenak tah kalau gitu. Mun aing nu paehna cakar boy eta. Di sok bikin milihan tahlil aya. Ulah dasar tuh. Yang pertama Al-Quran. Tapi ingat, mempelajari Al-Quran tidak cukup hanya dengan Quran terjemah. Karena Quran adalah kata-kata yang penuh dengan mutiara, penuh dengan kata-kata yang bernilai sastra tinggi. Maka mempelajari Al-Quran harus belajar bade, balagoh, bade, bayan, termasuk nahu dan sorok, bahkan asbabul nuzul ayat. Karena lamun orang hanya dari Quran terjemah, ingat kamari para bos kejadian pendai terkenal di Bandung salah nafsiran Al-Quran. Ngomongna wawajadaka dolang pahada Muhammad cina baheula pernah tersesat gara-gara teu maca asbabul nuzul teu nyaho kana begitu tingginya nilai kalam Al-Quran. Maka ngaji Al-Quran tanyakeun tah ka Abah Otong, ka Abah Honi, ka para kiai ngaji Al-Quran mah tidak hanya sekedar cukup lamun make Quran terjemah. Hiji Al-Quran. Nu kadua wa atainahu hukmas sabiyah. Anu kedua untuk menciptakan generasi yang berakhlakul karimah maka harus ditanamkan hikmah. Mahwal hikmah dijelaskan ku Syekh Nawawi dina kitab Tafsir Munirna al hikmatu huwal ilmun nafi au fi'lus sawab. Ilmu yang bermanfaat atau pekerjaan yang baik itu namanya hikmah. Maka nuka dua untuk menciptakan generasi yang berakhlakul karimah, tanamkan pendidikan terutama pendidikan agama. Ya maka kadang-kadang pendidikan agama, dasar pendidikan agama nangan 2 jam, kadang-kadang paling jago 1 minggu 4 jam. Orang pulang ngerasa cukup Pak.
Lamun anak-anak orang kadang belajar agama di sekolah hanya 1 minggu 2 jam, jangan pernah merasa cukup. Atuh saminggu ngan 2 jam rek di mana bisa ngaji na. Santri bae nu 24 jam nguyak-nguyak kitab kadang-kadang teu bisa ngaji mah. Atuh komo eta nu 2 jam doang ngajina. Urang kadang-kadang teu bangga. Terisih lamun anak teu bisa maca Quran, terisih. Risih keneh lamun anak teu bisa matematik, risih lamun anak teu bisa bahasa Inggris. Tapi kita orang tua kadang-kadang terisih, teu khawatir ketika anak kurang teu bisa maca Quran. Hati-hati. Maka nu kadua tanamkan pengetahuan. Nu katilu wahananan, kasih sayang. Anak yang berakhlakul karimah adalah anak yang punya kasih sayang, hananan. Bahkan Islam mengajarkan kasih sayang bukan hanya sekedar kepada manusia, tapi Islam mengajarkan kasih sayang kepada alam. Islam mengajarkan kasih sayang ke binatang. Buka dalam banyak kitab fikih, Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, ayat kata-kata la yajujul baulu bisahbi. Cek grammar bahasa Arab, setiap kata nuka asupan lanahyi menunjukkan pekerjaan yang haram atau makruh. La yajujul baulu, tidak boleh kencing, haram hukumna bisahbi dina lobang-lobang tanah. Islam sedang mengajarkan bagaimana kita berkasih sayang, haram hukumna kiih dina lobang-lobang tanah. Nah intina Islam mengajarkan lobang tanah teh aya sireum. Sebab cikih leutik ge cek urang, cek sireum eta cikih doang tsunami kak. Komo lamun nukihna ibu-ibu geus ngakan jengkol. Eta sireum lamun bisa ngomong teu ieu doang edan ya ieu meledak limbah pabrik cenah ieu keluar kabeh. Heut ge. Itu Islam. Islam sedang mengajarkan kasih sayang. Bagaimana kita menanamkan kasih sayang ka sireum. Ngomongkeun si cikih ya ingat. Satu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melewati pekuburan, tiba-tiba Rasul berhenti menangis pak, cucurkan air mata, ditanya ke sahabat, ya Rasulullah, punten Gusti, kunaon Gusti ceurik? Cek Rasul, 2 orang dalam kubur ini sedang disiksa Allah. Satu jenazah disiksa gara-gara namimah, mengadu domba. Awas hati-hati, yang sering bermain medsos. Tidak selamanya berita di medsos itu benar. Sebab kadang-kadang di medsos itu ada berita yang mengadu domba. Hati-hati. Satu, disiksa gara-gara namimah, mengadu domba. Anu kedua cek Rasul, disiksa gara-gara cai. Sehingga Rasul mengeluarkan hadis, istajahu minal bauli fa inna amata adabal qabri minhu. Istajahu istinja aranjeun sadaya fa inna amata adabal qabri, maka sesungguhnya kebanyakan manusia yang berada di dalam kubur disiksa gara-gara air kencing. Hati-hati dengan air kencing pak. Dulur urang, badaya urang, tatangga urang nu kuari ngababatang jadi bugang di jero kuburan, seseueurna disiksa akibat cai kiih. Hati-hati dengan air kencing. Istajahu minal bauli fa inna amata adabal qabri minhu, kebanyakan disiksa di alam kubur gara-gara cai kiih. Hati-hati. Namun sebabnya disiksa, kemungkinan pertama mungkin istinjanya yang belum betul, cara ngisang anu salah kene. Aya kene urang kadung meong punten ngisang kieu ngakieu. Aya kene ngisang kiihna disindrep diusap puluna aya kene. Aya kene henteu. Lain teh aya teu ngaku mudah. Aya di macet teh. Nyaho pemuda lamun kiih sia di batang tiang listrik pada mun di teangan. Supir dina ban mobil lagi nyaho kiihna. Pemuda tiang listrik. Barang kitu teu ngisang-ngisang asa dipesetkeun bae ka tiang listrik. Bareuh ngomongna aing kasantap penghuni tiang listrik, lain penghuni tiang listrik sia aya hileuh dina tiang listrikna. Tuh. Kemungkinan pertama disiksa di kubur gara-gara ngisang kiih masih kene dicomotan. Caina dicauk. Atuh eta mah tacan disebut istinja.
Nu disebut istinja mah jiryanul ma'i, caina kudu jalan. Artina kumaha? Punten. Lamun teu aya panyuk, jadikan sebagai panyuk. Dibanjur jaina jalan, lain dicomotan. Aing mikir 7 kali nyomot jadi naon sia eta. Tuh, kemungkinan pertama masalah dalam segi istinja. Geus paparing gak jadi subdisi ditanya, "Hei, urang ngomong salah ngomongkeun cai kiih" gitu. Ieu malah mau ditanya keur penting rame kiai, bener rame aing datang hayang kiih. Kan gitu. Aing nu di ditu rame, dia nu di ditu kabelejog dia manggil kiai. Kunaon aing datang ka tunduh, "Hei, dia nu tunduh ngalahkeun kiai goblok sia." Barang cek nu nanya untung kula teu ngaji, "Hei, goblok teh sia tah kamu deui." Teu ngaji untung ngomong apa jelema goblok eta. Tuh, hiji bisa jadi disiksa gara-gara ngisang kiih nu dicomotan. Anu kedua, bisa jadi masih menghadap kencingnya masih salah. Dalam agama diharamkan kencing menghadap ke arah kiblat atau ke barat juga ke arah timur. Maka yang dibolehkan dalam agama kiih eta nya hareupna ka kidul ka lor. Mana kidul dibilang? Ka kidul ka lor ulah kadu itu. Jadi kiih teh ulah kadu ulah kieu. Jadi kiih teh yang diperbolehkan dalam aturan agama ka lor jeung ka kidul. Timbul pertanyaan, cek ibu-ibu kumaha Ustaz? Aing pira kudu ngabongkar WC. Ja WC nang geus kagok yang hareup ka barat jeung ka timur. Fuqaha punya pendapat kalau memang dalam satu bangunan teu nanaon aya di satu bangunan mah nu diharamkeun ge kiih yang hareup ka barat jeung ka timur lamun di tempat terbuka. Arita mah geus kamar mandi atuh teu nanaon cek para fuqaha. Bisa jadi nu kadua disiksa gara-gara kiih yang hareup kiih anu salah. Anu katilu, urang kadang-kadang merasa benar kiih na kara kieu. Padahal dalam aturan fikih marokil ubudiyah minhajul qawim kiih teh kudu kitu tah supuna tah. Nu ieu nu kanan diratakeun, nu ieu dijinjit. Kieu kiih teh. Ini sesuai dengan anjuran kedokteran bahwa kabdu adanya di sebelah kiri, beratkan ke sebelah kiri, kiih terhadap itu. Nah, ini cara kiih nu bener. Ini sesuai anjuran Rasul, sesuai dengan anjuran kedokteran. Kiih teh posisinya, urang ieu geus kiih tacan kieu kiihna. Tacan aing ge nyaho beuh, urang tangga ngaji teu kudu luhur-luhur urusan ajaran kiih beheulana. Pantesan tae paribasa dia kiih ge can lempeng, dengan can bener kiihna. Tah cara kiih teh kitu. Anu geus kieu kiih masih langsung bisa salah. Agama menganjurkan nu kadua lamun geus kiih beres keluar istibro. Apa istibro? Tarik napas 3 kali. Naon mantak jabalari nyirikeun ustad malah mun dehem 3 kali teu kiih ta ustad. Tuh. Bisi nu boga keluhan, punten. Abdi mah lamun tos kiih begitu ruku sok ceret deui kiih. Insyaallah tu istidrak tarik napas 3 kali. Langsung bisa untuk ada lagi prosesnya. Mana nu proses nu katilu beres istibro maka cara nu katilu diurut 3 kali ka hareup. Urut. Awas maut mah ulah salah. Ulah ka hareup ka buri. Teu dianjurkeun. Anjuranna kiihna diurutna ka hareup. Naon? Untuk menghilangkan sisa air kencing yang berada di bawah. Nah, urut 3 kali. Jika beneran mic-nya bagus, bisa langsung praktek. Bukan pikan apa? Ulah kieu. Bukan pikan apa deh? Tahu juga. Cicing urusan mesme letik-letik seserian. Ke depan. Praktekkan. Tahan agar sisa
periksa air kencing yang berada di bawah bersih. Insya Allah nu punya keluhan ketika ruku tos isok keluar, insya Allah cager karena sesuai dengan anjuran dokter, sesuai dengan kaidah fikih. Itu cara kiih. Timbul pertanyaan, ari cek ibu-ibu aing kumaha ngurutna ahadeun. Ngomong getih bae buruan teh. Kita rasa dah. Geus saja kurang 10 menit. Karak bab gis can bab mulu, bab can bab berajab yo. Karak tiih doang. Tuh. Ibu-ibu kumaha? Ibu-ibu mah lain diurut ka hareup da tinggal rukna. Ibu-ibu mah begitu beres kencing, ibu tekan sebelah ke kempung nu belah kenca 3 kali. Insya Allah nu punya keluhan sekencing kalau insya Allah cager. Praktekan. Geus ieu mah teh hiji tah hikmahna bener-bener kiih heulana. Tuh eta cara kiih. Karena kita khawatir sesuai nu dibejakeun ku Rasul. Inna amata adzabal qabri minhu. Kebanyakan manusia disiksa di alam kubur gara-gara cai kiih. Berarti kiih urang loba kana nu can bener. Oh, mau tangan nu kiih geus disintrek doang teu isang-isang ngacak. Geus uarahaneun. Wahananan nu katilu. Wa kana taqiyya. Nu kaopat jadikan anak-anak muda kita wa kana taqiyya. Anak muda, jadilah engkau manusia yang bertakwa. Takwa jangan nuan kolot. Hayang takwa ke baik mah cenah ngajina geus kolot. Maaf. Yang namanya umur, yang namanya usia tidak pernah mengenal waktu. Death skip no calendar. Kematian tidak pernah mengenal waktu. Nu paeh kadang-kadang nu budak heulaan. Maka untuk menjadi manusia yang bertakwa teu kudu nangguan kolot. Jadilah manusia bertakwa selagi muda. Bahkan kadang-kadang lamun ningali aturan pemerintah sing kuring sok mesem eta. Sok aya tulisan teh hati-hati di jalan. Hati-hati banyak anak-anak. Itu dilalah artinya. Maksudnya naik motor, mawa mobil, ulah sebet-sebet, loba budak leutik, calon generasi bisi katabrak. Can pernah aya hati-hati banyak nini-nini dan aki-aki. Jadi doangna nini-nini jeung aki-aki mah katabrak los. Hati-hati. Hati-hati. Nu kadu opat, jadikan manusia bertakwa wa kana taqiyya. Anu kalimana wa barom biwalidayhi. Nu kalima wayahna anak muda hormati ibu bapakmu. Kita semua yang hadir berasal dari rahim seorang ibu. Maka ketika Rasul ditanya siapa yang harus aku hormati, ummuka summa man, ummuka summa man, ummuka summa man, summa abuka. Siapa Rasul yang harus aku hormati? Ibumu, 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 lalu bapakmu. Berarti indung kudu tilu, bapakna hiji. Cek lurah endah ya cenah indung tilu bapak hiji mah. Kawin deh. Maksudna ibu eta 3 kali lipat dari seorang ayah. Dibahas ku para alimil ulama tentang hadis ini. Kunaon indung 3 kali, bapak sakali. Ternyata sungguh dalam kehidupan ini tanpa terasa sanajan indung tengah hutangkeun urang boga hutang 3 nu moal kabayar nepi ka yaumil kiamah kanu jadi indung. Mana ummu kanu pertama boga hutang reuneuh. Eta reuneuh ibu teu ngeunah Pak. Bae kita tanyakeun ka ibu-ibu. Eta reuneuh cek si kuring mata ibu-ibu reuneuh eueuh pantesna. Leumpang doang mau madrapen. Sare nang karak sieun betul, sieunan eunap, nangku bisin betus paneta. Heuh kita nu reuneuh. Bener itu, Pak. Sim kuring mah alhamdulillah saumur sadeke can pernah ngalaman reuneuh alhamdulillah. Reuneuh. Teu percaya bapak-bapak eta reuneuh teu ngeunahan, pek mulai jadi cobaan. Kumaha cobaan usah jeung ngajajar reuneuh nyokot baskom. Eusian beas 3 liter. Talian karena betul make sabuk beureum teh kuat bapak saminggu jagoan. Lamun ditanya rek nanaon aing hayang belajar reuneuh gitu. Hutang nu pertama urang boga hutang
orang tua perkara nu jadi indung teh hamil masya Allah kok mau eta geus gede hamil bahkan kadang berkarak lagi nyiram geus merasa tersiksa kadang-kadang panur nyiram mah neuleuhakaneun hareunak teu Bu ibu-ibu nu keur nyiram kadang-kadang neuleuh kadahareun hareunak neuleuh inumeun hareunak neuleuh salaki neuleuh anak hareunak neuleuh duit di mana can pernah ngadenge anu nyiram hareunak kana duit hejo kana duit menureuh ge tuh hutang pertama hamil anu kedua hutang nu kadua naon melahirkan ketika seorang ibu melahirkan hanya ada dua pilihan kuburan dan rumah sakit maka pantas orang yang melahirkan dikategorikan kalau dia meninggal termasuk mati syahid akhirat yang diantara keistimewaannya akan Allah ringankan siksa kuburnya bahkan dalam satu keterangan akan Allah hilangkan siksa kuburnya jadi nu paeh keur ngalahirkeun moal meunang siksa kubur bisi hayang hop nu kadua urang boga hutang melahirkan kanu katilunan nyusuan sungguh perjuangan seorang ibu ketika menyusui anaknya masya Allah ketika tengenah sare jam 2 ngek anak cerik indung nyusuan ketika dahar ngeunah anak hayang nyusu brel ditinggalkeun daharna nyusuan cek jelma kuari abdi mangan boga hutang 2 Ustaz sebab teu nyusu indung nyusu sapi berarti cenah teu boga hutang cek saha ari nu nyidu susu sapina saha jam 2 cerik anak disusuan SGM dan kau saha nu nyidu susuna indungna bapana mangan molot bahkan kadang-kadang paling jaga anak-anak tuh anak sia tuh hudang tuh maka wajar Rasul mengatakan ummuka ibumu karena seorang ibu kita punya hutang mengandung melahirkan dan menyusui sallallahu alaihi wasallam di lain waktu dan kesempatan kita bisa bertemu lagi. Ini saja yang bisa saya sampaikan 1 jam setengah hampir saya berbicara. Anu saena hidayah Allah teu kahartos tina kakurangan pengalaman simkuring. Nyuhun kudu hapunten saageng-agengna billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.